Awewe zaman ayeuna geus loba nu pegat urat ka era alasana rupa-rupa salah sahijina duit udah geuna susu ditolongkeun, bujal dibukakeun, pingping ditembongkeun, moal dipamerkeun nepi ka kaparawanan ge digratiskeun. Percuma gelis tapi open BO, percuma mulus tapi babari ka olo, percuma seksi tapi otak bodoh, bisa nda ukur jadi artis bigo. Loba awewe murah ciga utut ketengan, belahan susu ditembongkeun geus ciga cengcelengan. Lain guna naon, lain aing sundar sindir, pangpangna aing mah sok hayang nyelipkeun cingir. Update mabok jeung barudak meh disebut gaul, hayang katempo mewah padahal hirup amburadul. Geuning loba duit ngahalalkeun sagala cara, jadi kukutan om-om nu awak abau tabaga. Garis-garis teboga harga diri leuwih murah diciki di alkohol ini, tepaduli ka kabeh nu beropini, nu penting hirupna jadi selebriti. Hayang beunghar tapi numur usaha dengan denge omongan indung jebak, padahal mah ayeuna geus pesieun ku dosa asal harta tahta jeung followers loba. Lain ngabuli, lain oge aing saukur hayang kapuji, aing oge da rumah sahirup acan bener aing lain jelema suci. Aing ngan saukur silih nginetan, tokoh maneh boga masa depan, loba cara nu bisa ditagenan teh ku batu silahan teu dipijegan. Awewe zaman ayeuna geus loba nu pegat urat ka era alesana rupa-rupa salah sahijina duit udah geuna susu ditolongkeun, bujal dibukakeun, pingping ditembongkeun, moal dipamerkeun nepi ka kaparawanan ge digratiskeun. Percuma gelis tapi open BO, percuma mulus tapi babari ka olo, percuma
jadi artis Bigo. Si naon? Sia mah ulah kitu beung main Bigo bari bahasa eta sia ka-endorse Bigo. Eta teh urang teh survei, lamun teu kitu urang moal apal kalakuan awewe Bigo teh kumaha. Apa? Heuh, nya. Berarti aing kudu survei atuh. Mana mah? Ayo atuh mau di diamond. Astagfirullahaladzim. Sorry teu kata. Ulah sia teh. Ampun yang dikutuk Tapi teu kabeh artis Iya Bigo sih, siga teu kitu. kabeh. Ieu mah keur nu rumasa we. rumah sawe. Gara sadar sih ya.